di mana jalma aya anu menta nasihat ka anjeun sok nasehatan manehna. Wa idastan sohaka pansoh lahu. Saupami teh mah aya jalma nu nyuruhkeun nasihat ka anjeun sok nasehatan anjeun. Para sepuh para waqih wa tunukumullah, lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maparin wasiat ka eta jalmi ku 5 hal. Anu kahiji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aktsir dzikral mauti yusallik anid dunya. Aktsir lobakeun ku anjeun dzikral mauti emut kana maut yusallik anid dunya pasti anjeun bakal terbebas tina cengkraman dunya. Anu kahiji. Anu kadua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mapain nasihat ka eta jalmi wa alaika bisyukri. Anjeun kudu syukuran karena mangpirang-pirang nikmati Allah. Fa innahu yazidu bin ni'mah. Maka saestuna Allah Subhanahu wa taala baris nambahan mangpirang-pirang kanikmatan. Nu katilu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maparin nasihat ka eta jalmi teh wa aktsir minad du'ai fa innaka la tadri mata yustajabu laka. Sok do lobakeun ku anjeun tina ngadoa ka Allah. Naon margina? Fa innaka maka saestuna anjeun la tadri teu apal mata yustajabu laka iraha eta doa teh diijabah nya. Nama sabaraha Pak Bu? Nama sabriji? Tilu nu kahiji tadi teh naonkeun urang emot-emot deui. Seueurkeun ngemut kana maot. Anu kadua syukur, anu katilu kudu loba ngadoa margi urang teu apal eta doa urang teh iraha diijaban ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kaopatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa iyyaka wal baghya. Jauhan ku anjeun sifat al baghyu, ari al baghyu teh nyaeta ngadolim ka papada manusia. Naon margina fa innallaha qad qada maka saestuna Allah taala parantos nangtoskeun. Fa innahu man bugiya alaihi la yansurunnahullah. Maka sing saha jalma anu dianiaya pasti eta jalmi teh bakal ditulungan ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kalimatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mape nasihat ka eta jalma wa iyyaka wal makra. Jauhan ku anjeun sifat makar. Naon makar teh Pak? Rencana jahat kitu nya tah. Fa innallaha qad qada maka saestuna Allah tos nangtoskeun illa yahiku makra sayyi'a bi ahlihi. Kajaba lamun jami ayeuna geus membuat makar, geus membuat rencana anu jahat, maka rencana anu jahat teh bakal balik deui ka saha? Ka pelaku.